Assalamualaikum. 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 Mi Abi dan Din. Sa. Salam. Din. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Idan damang. Alhamdulillah. Posisi ayeuna nuju kumaha? Menuju si dulu we. Sareng sambil ngopi. Ngopi. Idan Kulan. istighfar heula sekedap Astagfirullahaladzim. Rada tarikan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Kada istighfar heulanya margi ieu hal anu memang rada sedikit frontal. Gitu kan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uninganya maut, uninya. Kuning ya. Uninya definisi maut cek Idan. Motor mau teh cabut nyawa urang. Astagfirullahaladzim. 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 Nya mau teh ninggalkeun alam dunya Ninggalkeun alam dunia. Nah bade ka mana ninggalkeun alam? ka akhirat. Pulang ke rahmatullah. Warahmatullah. Kuninga Kuninga naon cek biasa. mau teh dicabut nyawa ninggalkeun dunia, meninggalkan dunia Bade ka alam akhirat. Yang saya ketahui meninggal itu adalah berpisahnya roh dan wujud atau jasad seorang manusia. Yang ngantunkeun we. Hah? Ngantunkeun. Ngantunkeun naon? Ngantunkeun alam dunia. Ngantunkeun alam dunia. Pami kalaulah Idan ternyata memang ditakdirkan maut dinten ayeuna kumaha? Ya, tos dipunut kuno kagungan mah nyanyangakeun we. Nanggakeun. Mohon. Siap. Ya siap teh siap masaha nu tiasa ngalawan takdir panginten. Jadi tapi siap. Insyaallah. Nya siap teh siap panginten da eta mah tos aya ieuna gitu. Ya sadayana ge pasti bakal maot gitu. Bakal maut. Mohon. Tapi geus siap lamun cek Allah teh poe ayeuna detik ayeuna dicabut nyawa. Nya saur abdi ge siap teh siap gitu. Siap tuh siap. Emang aya nunggu siap? Aya, Aya. Semang. Siap. Mubudin tadi gak rewat lagi siap maot tina resep. Tacan siap. Racan. Nah, Aduh, tacan siap abi tacan ngadu bekal. Tacan ngadu bekal hangge di akhirat. Kalau ditanya buat saya pribadi mah belum sih. Pasti semua orang kalau ditanya udah siap mau meninggal kebanyakan pasti jawabnya belum. belum. Pasti. Kunaon? Kenapa? Ya mungkin karena semua orang pengennya ya hidup di dunia panjang umur atau ada yang senang atau apa. Kebanyakan orang pasti ya gak mau lah meninggal. Tacan. Nah, Tacan gak ada bekal. bakal Bekal. Bekal ibadah. Bekal kanggo ka itu. ka itu ka mah? Ka akhirat. Ka akhirat. Ikhtiar nenek naon jak nutup. Ibadah. Salat. Ya bekal we. Can kanggo bekalna gitu. Tacan kanggo bakal. Nya tacan aya kanggo bekalna gitu kangge di akhirat gitu. Bakal di akhirat teh nang popo Ya. dengan naon? Sepertos amal ibadah gitu nya. Ya, terus. Nya lah pokoknya mah saya ka papada jalmi gitu nya. Aya ibadah mah tos nya lah tos ieu gitu tos wajib gitu. Getol ibadah nu wajib puguh dijalankeun tambahan ku sunnah gitu. Sabab can bisa can boga bakalnya urang latihan heula. Urang latihan heula. Anjing ngomong gitu. Coba Kumaha dan perasaan ayeuna tos ngange kain gitu. acara maot teh. Rek maot. Nya. Tah. Kumaha ngap? Engap, Ngap perasaan. engap, Sesek atau kumaha? sesek. Sesek. Aduh engap. Ngap. Mohon. Ayeuna geus ngap. Mohon. Kabayang mungkin. Kabayang pisan ieu mah nembe sakumaha atuh yuk. Sesek kumaha? Mohon. Cuma dibagudeud gitu nya. Bagudeud. Kumaha ayeuna perasaan? Astagfirullah. Ngap. Ngap. Gimana perasaan setelah memakai ini? Ngap.
Mengap. ngap. Kebayang. Bayang sih. Ini baru simulasi aja udah kesiksa. Apalagi beneran. Apalagi bener. Kan ya pasti ngap, takut sendiri. Karena ya memang meninggal sendiri ya. Gak bakalan ada yang mau diajak meninggal gitu. Mau siapapun orang itu, mau sekaya apapun orang itu diajak meninggal gak bakalan mau. Gak bakalan mau. Iya. Kumaha rasana? Sana siun. Sieun. Terus Siun. sieun nya. Mun ternyata ek maot ayeuna anu bakal diobrolkeun ku Idan ka keluargana. Kemudian diobrolkan di sing getol adi ibadah, kemudian da ka akhirat teh lain mawa motor, mawa mobil jeung sajabana. Iwal ti amal anu hade, kemudian bakal maturan urang salalawasna teh. Ya, ketika pas si bapak teh datang ternyata Yasa teh geus diaya di nukerana posisi kos kieu. Yasa teh melongkeun si bapak jeung si mama keur ceurik. Naon nu diomongkeun ku Yasa? Hapunten bapak, mama hapunten ya saya teh acan mulang tarima kudu janten kolot teu acan tiasa masihan seueur dosa-dosa ya saka mama sareng bapak. Mugi-mugi ku Allah dihapunten dosa-dosa ya saka nu janten kolot. Teu aya doa iwati doa kolot pinten anu tiasa nyandak abdi kenging rahmat ya Allah teh. Doa ti indung jeung ti bapa. Nyanyungkeun dihapunten we tina sagala rupana gitu. Ya. Tika wit ayeuna 8 bulan dikandung gitu nya dugi ka ngalahirkeun dugi ka sageung kieu gitu nya. Nyanyungkeun dihapunten tina sagala kasalahan gitu. Mohon da rumaos gitu sok sering nyusahkeun gitu nya terus ngahesekeun gitu. Jadi Ai lamun kadorakan mah teh sering gitu nya. anu paling baik men pahampura ka yang apa hukum? Mohon nya ka papada jalmi sami gitu. Aya dosa terbesar anu hayang diungkapkeun ketika Mapudin geus kasepeng si kieu. Nya upami dosa terbesar mah nya gitulah jadi kumanya nyarah awon we gitulah jadi kumanya bingung. Mungkin meminta maaf lah. Selama hidup ya emang maksudnya nakal atau belum bisa berbakti, belum bisa membuat orang tua itu bangga atau tersenyum karena kelakuan kita. Kebanyakan ya orang tua menangis, kesal, marah karena kelakuan kita. Kebanyakan hampir 80% lah. 20%-nya mungkin nggak ada hampir. Gak ada. Iya. Gak ada apa? Ya nggak ada kelakuan baik apa. Gak ada kelakuan Iya. baik. Nah, berarti Nyusahin. itu kan si mamah ningali keun si bapak menangis di surga. Si mamah ningali. Nah, nenen teh ningali si mamah teh keur nyengcerikan nenen. Nah, kumaha nenen rek ngomong naon ka si mamah. Tapi can aya kesempatan yang bisa nyampaikan kumaha. Ini kan dihampura. Ampura. Sok ngelawan. Ini dosa we. Ini pokoknya kan dihampura we. Ampura. Lamun si mamah anu ternyata maut. Ulah waka. Ulah waka. Nah, Kan doang orang tua cenah nu sok dikabulkeun teh. Abi tinggal sabelah deui. ulah ada. Jadi ulah waka. Ulah waka. Bapak, emak, hapunten abdi ya. Ti uyus pak sabulan guikeun ka ayeuna meureun salapan sasih lamina abdi dikandung ku emak teh can tiasa mulang tarima kanu jadi emak sareng bapak. Teras nobatan sagala rupa dosa ka Allah Subhanahu wa taala kumaha? Tobat ka Allah meureun di Allah hapunten dosa abdi salami abdi jumeneng di alam dunia sok cul kana ibadah kitu ceuk paribasana sok cul dog tinggal igal kitu aya anu sunat pilampah anu fardu teu dilakonan kitu panginten abdi. Ibadah nyangatkeun diri ka Gusti Allah supaya
tekeeng kayak abi jaga di akhirat teh. Perbaiki diri lebih baik deui, ibadahna langkung getol, ulah seueur kalangkung, nampak kurang diri aja. apa kurang Lah upami di ieu mah ditata-tata mah gitu. mun dibere pilihan hoyong maot na ira Upami dibere pilihan hoyong make we satos ngalah ama sotosnya satos ibadah terus sae gitunya kepada jalmi terus sae gitu si dilubarkeun hampura pandenan kepada jalmi gitu aratos gitu. Nya kewe gitu ka hoyong mah gitu. Ai ka hoyong mah engke teh umur sabaraha nya ka hoyong mah nya tos aya we lah terus aya bekal keur di alam akhirat we gitu. mudah-mudahannya ikhtiarnya Oh. di pasien kalancaran Amin amin. lamun hoyong istiqomah di pasien istiqomah naon Ibadah ibadah mohon tina perbuatan gitu kalakuan gitu nya hoyong istiqomah we gitu. jalma-jalma anu masih kena resep kana maksiat pesen idan kos kumaha Nah, dengan satiasa posisi idan koski jo tiba-tiba idan teh jo maot tak posisi koski pesanan naon ka barudak pesan sama kabarudak lah nama cing aristiqomah ulah dugikeun ka karaung wae ulah lah kudu aya batasan lah ngaran-ngaran tapi eta mabok tapi kudu tahu batasan gitulah da ngaran lagi kenakalan remaja hese nama komo lah naon ku zaman gitu mentak kudu cekolot teh mah kudu bisa nginung ka waktu beberapa ka zaman kudu bisa ngegelan zaman lah intina mah kabarudak komat ulah dibikeun ka rasa maneh gitu cager gitu rasa maneh jag-jag gitu geus kieu mah kudu kumaha deui eta sedangkeun malaikat moal punten moal ieu pamit panginten langsung we cabut nyawa bener bawa urang teh keur kumaha bawa keur ibadah bawa keur maksiat teu apal pan urang teh. Mungkin kalau buat teman-teman ya termasuk saya pribadi kalau ya tapi gimana ya mas untuk yang masih di jalan yang ya kalau dibilang salah ya kayak saya salah ya udahlah bukannya nggak ada untungnya gitu karena ya yang meninggal itu nggak harus tua karena yang muda juga banyak meninggal nggak harus sakit yang sehat juga banyak meninggal nggak ya bukannya usia itu kita nggak tahu meninggal di mana entah sedang apa. Susu kalau kita meninggal di dalam masjid dalam keadaan sholat atau ibadah lain, coba kalau kita meninggal dalam keadaan mabok atau dugem atau apa kan kita gak tahu. pernah dugem Pernah? enak gitu Ya kalau disebut enak ya enak. ternyata ditakdirkan dalam meninggal dalam keadaan maksiat seperti apa Ya pasti amatir lah, pastinya sebenarnya udah pasti di dunia aja meninggalnya di dalam keadaan tempat itu, apalagi nanti di sana ibaratnya di akhirat di akhirat udah pasti disiksa. disiksa Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Keun hapunten Gusti, hapunten dosa-dosa abdi, hapunten segala kelepatan abdi, seueur ageng dosa abdi. Gusti malautan pangampura, jantenkeun abdi istiqomah dinu ibadah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anjala sakinah fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa nasyiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Al-ayah. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sampurasun Sampai. daramang Alhamdulillah. daramang anu panger
Alhamdulillahirabbil alamin kangge sadayana dan netizen yang hadir sabab ieu malam Jumat. Alhamdulillahirabbil alamin urang sadayana masih kena dipertemukeun di nu riung mumpulung anu sangat indah pisan. Yen urang sadayana teh masih kena dipasieun kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala lain jang ruang riung, lain jang ulin, lain jang healing, anggap ieu healing urang jang bekal ka akhirat. Mang Ram panginten Mang Ram. Oh iya Mang Ramnya. Mang Ram. Nuhun. Mang Ram dalam artian teh panginten nyakos kieu lah pertemuanna. Karena memang kita memberikan sesuatu yang berbeda di antara dakwah-dakwah yang lain dengan tujuan cuman satu sih, dengan tujuan ini kita bisa menjadi seseorang yang memang masuk, bukan berarti karena memang beda kalau misalkan kita dakwah haram diterima maneh salat neraka maneh genah digitukeun henteu. Nah, jadi memang skemanya dakwah di Al-Ahdar ieu jadi memang kita merangkul yang namanya haram jadah jeung nepikeun ka halal jadah. Nah, itu makanya kita sama semuanya. Tema pada hari ini yaitu kematian. Tadi simkuring parantos diuningakeun tina ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala parantos nguningakeun ya ayuhan nafsul mutmainnah, hei jiwa anu tenang disebut matanya. Hei jiwa anu tenang. Mudah-mudahan orang teh kita bakal pas maut teh aya dina kaayaan tenang. Entong nugikeun ke urang maut teh keur kaayaan amit-amit kos tadi nya keur dugem ternyata dicabut nyawana. Urang kan teu apal. Wallahu alam urang bakal maut di mana. Tapi ternyata cek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalma anu pinter nyatana jalma anu zikrul maut unggal detik. Zikrul maut unggal detik. Naon carana misalkeun nya kos tadi dengan simulasi memakaikan kain kafan. Itu kan nya kain kafan tali na hungkul piraning dipocongkeun dan sebagainya. Itu kan nya tong sieun ku pocong dah hanya di Indonesia aya hantu pocong. Sabab di lamun orang ulin ka Inggris mah ayana Dracula. Nya palak. Karena memang pang miskin-miskinna jurig Indonesia. Itu kan nya di Batur mah make jas, jurig teh make dasi, rapi, make loji gitu nya sakalian jadi leasing. Gitu kan nya. Tapi hanya di urang kabehanana maksudnya bukan berarti seperti itu. Jadi intina orang lamun orang terus ingat maut misalkan salah satu nyata ziarah kubur. Ziarah kubur silakan ziarah kubur, pelong ukur ku urang. Lamun bisa mah bari sare urang teh. Sare terus ukur. Oh orang pas ieu jeung kuburan ieu gitu kan ya pas ya. Tah matakan tah sambil sim kuring ku naon ieu kos kieu Al-Qur'an matak dibawa teh. Ini teh lain padung. Ieu lain padung gitu kan ya. Lain padung tapi katingalna mah cigana padung. Matakan tulisan lagi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gitu kan ya innalillahi wa inna kullu nafsin ikatul maut. Jadi ketika orang ngaji Quran, ketika orang pas ningali ieu nepikeun ka apal maut, urang teh meureun bakal dipunut kumaha lamun poe ayeuna. Matakan terus persiapan. Bahkan nepikeun ka di Arab atau di di negara-negara sejen, negara Islam yaitu yang lain bahkan matakan tong aneh lamun misalkan di Afghanistan di mana sorbana teh para ranjang. Sorbana teh nepikeun kanutupan awak kabehanana nya. Naon maksudna eta teh kabehanana ternyata kain kapan. Kain kapan eta teh dipake teh. Lainna naon? Kain kapan. Bodasnya panjang eta teh kain kapan. Jadi ternyata mereka sudah berwasiat kalau ketika saya mati kalau lagi berperang ataupun lagi berseperti apa langsung tong maraneangan kain kapan. Iyo sorban nu dipake ku urang gitu. Iya sorban ku. Bahkan aya nu leuwih ekstrim naon cik di kamar gitu ya di kamar sare di kamar tidur itu di pinggirnya dia udah menggali aya kuburan tapi lain kuburan disebutnya tapi geus aya galian kuburan gitu kayak galian. Jadi ketika orang hudang sare kuburan gitu ketika orang rekaman bakal kadinya orang teh gitu dah. Nah, itu matakan zikrul maut boleh. Matakan jang jalma-jalma anu ayeuna masih keneh hubud dunya gitu kan nya. Hubud dunya cenah mah sapoe di dunia 1000 di akhirat. Bahkan aya keterangan nu lain di nu
Sahih Muslim ataupun dino kitab Al-Azkar itu sapoe orang di dunia hirup sarua ujung 50.000 tahun di akhirat. Ya. Jadi matakan namun aya nu rek ngabandingkeun antara dunia jeung akhirat, contohna ibaratna non namun cek Imam Ghazali mah cenanya ku urang asupkeun naon curug kanu laut. Teh laut kitu kan ku urang teh. Ieu laut cet angkat ke urang. Tah eta anu cai anu nempel dulu leungeun urang anggap eta dunia. Nu baseuh teh anggap eta dunia. Lautan anu gede eta akhirat. Tuh. Sarua lamun urang mangyasa pernah mabok, Mang Pudin pernah ayeuna jina, Mang Ram ayeuna pernah judi ataupun nonton yang sebagainya. Nenden pernah gagal dalam seperti apa? Siapa teh ngaranna? Idan pernah mungkin yang melakukan maksiat apapun gitu kan ya. Tong sieun peda aya pertanyaan kieu aing geus lomokot ku dosa pasti moal diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu sing gede jembar manah sing ayeuna gede-gedekeun urang kabehanana dalam artian ternyata kosbi lamun misalkan orang diantelkeun eta ka lautan nya gitu kan ya. Dosa urang teh anger sakitu ta ieu lautan ieu nyata lautan magfir Allah Subhanahu wa taala. Matakan di malam Jumat ayeuna gitu kan ya simulasi kos tadi dalam artian sing inget tuluy non inget maut naon sim kuring kapananya diimahkan ri naon cenah iraha maut nya geus boga bekal can ri suku anu di talian gitu kan ya gitu atau dan sebagainya. Bahkan matakan maut teh bakal nyari sakaratul maut teh nyari lir ibaratkeun lamun urang ieu maut kitu nya tah datang malaikat mawa kapas terbuat dari cahaya ketika ditiupkeun dikitukeun kabehna teh kasedot matakan godrul basor teh yang pernah diterangkeun nya. Jadi ketika eta si ruh dicabut gitu kan nya iku kapas eta malaikat datang kapas eta dina cahaya si ruh teh asup katingali si matakan anu maot kieu teh lamun anu maot kan gitu panonna teh kaluhur gitu. Dia itu melihat rohnya itu keluar dari raganya. Melihat asupkeun kanu ieu kanu naon ku malaikat dibawa teu bisa dikaluar. Cing cirining sarua jeung domba anu ditarik dikuliti hidup ngaburileng atau orang begini ngusep asupkeun ieu ngait si lukna teh lukna keur basa-basa kieu tarik digitukeun kumaha rasana nyeri tah dengan titik yang sama tuluy dikit gitu atau ku peso ditikam tapi di titik yang sama terus berkali-kali cenah rasa nyerina seperti itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam henteu cenah cek batur mah ahli ibadah anu dimasuk Allah Subhanahu wa taala. Moal ngarasaan anu ngaranna cenah sakaratul maut cek sarua kabeanan lagi. Ku sabab maut teh geuningan nyeri, ku sabab sakaratul maut teh nyeri. Teu kumaha urang aing asa tetep araruguh. Urang menurutnya boga amal ibadah ge can boga gitu kan nya. Kakolot can bisa mulang tarima gitu kan nya. Kakol can bisa mulang tarima budak aina laliti kene pamajikan ibayaeun kene dan sebagainya gitu nya lamun urang geus dipunut kumaha tong hariwang da Allah Subhanahu wa taala matakan eta manfaatna nu ngaranna maot digaibkeun coba Mang Ram ayeuna lamun geus dibejaan Mang Ram ayeuna 2 menit derek maot kira-kira keluar masjid moal rek naon sujud di masjid sujud terus minta hampura tapi kan digaibkeun jodoh ge digaibkeun nya heeh tapi yang kawin pasti. Kalau Allah beri jodoh ya pasti. Siapa yang nggak mau nikah? Punya jodohnya? Insya Allah. Kalau jodoh. Tapi nggak suka sama cowok kan nggak? Oh nggak ya. Dia takutnya kan saya nggak tahu gitu kan. Nggak guys. Jadi maksudnya sakaratul maut gitu kan. Yang taragang kieu kalau membuat tenang gitu kan ya. Ngomong sakaratul maut itu kan. Jadi memang kalau kita berbicara tentang sakaratul maut, tentang kematian, memang yang bawaannya itu pasti kita tegang, takut. Tadi Nenen takut sih, alimnya nggak ngekain kapannya alimnya. Ya, ketakutan itu loh yang mungkin kita harus
non akali matakan kurang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala tadi istighfar heula matakan perbanyak anu nangarana istighfar entong nepikeun ka teu weleh ecageun eta ngaranna istighfar geus beres salat teh istighfar naon da urang mah teu kamana teu ngalakukeun dosa emang panon urang teu bisa dijaga ketika urang mau ningali handphone aya iklan anu teu senonoh bener teu senonoh lain cenonoh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tah gitu kan nya tak eta nu kudu ku urang tuluy di istighfar Nabi Muhammad oge paling saeutik teh nya 100 kali dalam sapoe erek astagfirullahaladzim cekap astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah alaihi wa atubu cekap urang mah hayang nu komplit rek ku sayyidul istighfar Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala hadika wa waduka mastatatu adu ge min syarri ma sanatu abula ka bi nikmatika alayya wa abu bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta artina Gusti lamun seug memang anjeun teh teu narima tobat abdi kedah ka mana deui abdi minta hampura tuh eta bahasanya luar biasa rek ka saha deui sedengkeun anjeun nu boga pangampura teh lamun anjeun teu minta hampura atau ngampura ka sim kuring ka abdi kabehanana mun abdi rek minta hampura ka saha deui Gusti tah matakan ka Gusti teh kitu ngadoa ge eta teh jadeun elat mata kalau urang hayang jodoh hayang rezeki kabehna mentana geura make adab gitu mentana bari adab ari geus contohna misalkan geus beres salat assalamualaikum geus beres begitu nya salat teh kot eueuh jada-jada acan atau salat teh min eueuh nikmatna misalkan nya matakan kan aya bahasa misalkan ya Allah ya Rabbi anjeun anu maha pangampura teh lamun disebutkeun naon ya Ghafur ya Ghafur dina naon asmaul husna matakan disunahkeun lamun urang kabehanana nyebatkeun nama-nama anu 88 dina asmaul husna menta naon ya Rojak hayang rezeki ka Allah anjeun ngagadoan rezeki gitu kan ya ya Fatah budak bukakeun misalkan ya Fatahu ya Alim ya Fatah bukakeun Gusti jodoh abdi ya Alim meureun abdi teh tacan uning ya jodoh abdi nu menangan anu terbaik jeung abdi Gusti gitu nya misalkan naon lebih misalkan sok hayang minta naon deui aya anu urang kabehanana aya nu bakal nyalakakeun urang kunaon naon ya Jabar anjeun ngalindungi abdi teh Gusti ya Jabar matakan aya istilahkeun nya nu coba dibahasana entong sieun ku jelema ya Jabar ya Fatah ya Alim gitu kan ya atau ya wa ida batostun jabarin anjeun anu ngajaga abdi sekat ku peso anjeun Gusti gitu matakan ngan aya nu leuwih parah aya nu leuwih mustajab je kade ya sekali deh tapi nya diingetan kabehanana eueuh doa anu cepat dibasana mati bisi disebutkeun aya doa mati salah eueuh kabehanana ge nya doa mah da kumaha urang gitu kan nya ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala tah santri nu kudu istighfar kade ya santri kabehanana nya entong nepikeun ka nyebutkeun aya doa mati doa gitu kan nyeureud ieu mah doa teh aslina ieu nyeureud langsung ka eta kudu istighfar sabab urang Gusti mah ngabulkeun doa teh lain karena memang ku ngeureud jeung eta ku doana lain karena memang mungkin rahmat Allah Subhanahu wa taala nu sae ka urang sadayana matakan kullun nafsin ikotul maut setiap nyawa pasti bakal dicokot ku Allah Subhanahu wa taala geura siapkeun urang boga naon amal anu bakal ku urang dipertanggungjawabkeun engke al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun kabehanana sampean leungeun pamenteun cepil panon irung kabehanana eta bakal ngomong bibir dikunci kabehanana bakal jadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika si idan eta di kebon jagung mawa si eta iya tah si jagong eta anu bakal ngomong lain idan bibir nu ngomong lain tah eta nu bakal ngahisab ke urang sadayana matakan sakali deui mudah-mudahan sakali urang sadayana ieu ahli maksiat anu hayang bertobat teh bener-bener tobat jeung diterima tobatna ku Allah Subhanahu wa taala. Matakan ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan matakan kan ya urang teh ngadoa teh sing inget nya sing apalkeun ke minimal atuh Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut gini aya kantung ngadau Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut ya Allah ya Rabbi
gampangkeun, lancarkeun urang sakaratul maut ya Allah gitu kan ya. Atau saacan tahiyat akhir gitu kan ya. Tahiyat akhir kan urang ngadoa nu opat nya. Allahumma inna nas'aluka naon? Tak apa? Minal adabil qabri, terus minar fitnatil mahyaya wal mamat wa fitnatil masjid dajjal. Tah eta teh kapan disunatkeun teh saacan eta teh teuleuman yeuh. Nu eta opat teh ngadoa teh jang naon, jang engke gitu. Mata kan tong misalkan geus teh masih geus beres tahiyat tasyahud gitu nya, tahiyat akhir beres kum lam beres aduh. Jadi nya maksudna urang benahi lah masalahna gitu. Mudah-mudahan sekali di urang sadayana naon deui ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Jadi tenan naon erek ditamahan Allahumma ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Terus beres saacan orang salam gitu kan ya. Ada ulama yang memang membenarkan boleh. Tapi kalau misalkan aya oge ulama cenah eta bid'ah dan tidak ada dari rasulnya, silakan. Kan anu jadi masalah mah anu teu salat gitu kan ya, tapi ngomongkeun eta. Gitu kan ya. Jadi intinya silakan berbeda pendapat, silakan berbeda dalam masalah puru'iyah, asal jangan budia, tapi jangan berbeda di dalam masalah akidah. Gitu kan ya. Karena kan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nang tayungan ka urang sadayana nenen sing sehat. Sing urang ngadoa teh kan kabeanan ya Allah sing panjang umur gitu kan nya. Tah matakan kan keur pasan nisfu Sa'ban urang mah kapanan di urang mah aya nu ngaranna minta doa teh nu tilu panjangkeun umur hanya jang ibadah gitu kan nya. Karena itu nya aya terus jembarkeun rezeki abdi jang ibadah gitu kan nya. Terus minta hampura urang jang kabehanana di ibadah. Matakan kabehanana sangkut pautkeun. Ayeuna urang cicing di dieu tuang anu bieu ku urang dituang lain ngan saukur jadi pedewet nya. Lain ngan saukur ayeuna geus tuang terus keluar pedot jeung naon bau. Sing tuang eta jadikeun jeung ibadah naon? Tah ieu kos ieu majelis taklim ngobrol masalah ibadah ketong salah. Ieu teh lamun misalkan Mang Pram Mang Ram ayeuna maot di dieu Mang Ram kana itu fisabilillah. Ieu teh bakal jadi jihad langsung tanpa hisab. Suatu rambut Aisyah daun aya ngaran mah katakan urang istighfar ka Allah Subhanahu wa taala anu terakhir ti sim kuring hapunten sim kuring lain jalma nyaan lain jalma anu tos pinter lain ampun para laun jauh teuing sami sim kuring diibaratkeun di kabehanana sarua urang di awalna tinu taneuh balik deui ka taneuh gitu kan nya. Balik di ka taneuh nu dibanggakeun anu paling sombong paling ge kudu dipertanyakeun bisi eta taneuhna taneuh sengketa tanyakeun kumaneh bisi aya jelema anu sombong tanyakeun bisi taneuhna taneuh urut kiih ku urang bisi gitu kan nya. Matakan kabehanana ge taneuh masarua ulah aya kasombongan diri urang bakal dipunut ku Allah Subhanahu wa taala gerah persiapkeun sabab dunia ieu lain tempat urang jang tinggal tapi di dunia ini tempat meninggal lamun cek Ustaz Dery Sulaiman nya Masya Allah Allahu Akbar. Tak urang istighfar ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang diterima tobat urang diterima nya tobat urang diterima salat urang diterima kabehanana lamun sing geus ieu mah ditakdirkeun urang kabehanana ditemukeun di surga amin. Kade kudu ieu lamun Ram geus di surga tinggalian ka mana sih harinya can ka dieu geuningan masih kena di neraka kan gitu kan Gusti eta mah osok ngobrol jeung abdi atuh lamun tiasa tah kitu nya sing inget ka dulur naon eta siapa baliot itu eta kan sing inget Mang Pudin misalkan ka neraka misalkan nya misal ternyata mah ieu ka surga misalkan ieu teh kudu inget ka dieu bawa ke neraka gitu. Jadi ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan orang teh teh reungan teh nya tong hungkul aya di dunia ising nepi tembus ke akhirat. Tentunya urang teh sing aya kata disambut nu tadi teh lamun tungtungna lamun jalma geus radhiyallahu anhum wa radu anhu lamun urang ridho ka Allah ridho ka urang ya ayuhan nafsul mutmainnah. Hei jalma jiwa anu tenang irji'i geura ka dieu irji'i
ila rabbiki radiyatan mardiya. Iya pangeran abdi nu pangeran teh di dunia teh gitunya. Fadkhuli fi ibadi, sok asup ku ibadah anjeun gitunya. Wadkhuli jannati. Ieu teh nyiapkeun surga kata di ditu teh. Masyaallah nya. Sing panggih di surganya, sing panggih di surga nen. Sing panggih di surga. Abihanana ya Allah, nya dan Pan di neraka ngomong ke kurang diajak ke surga. Ayo pi. sing panggih kabarana di surga Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, mudah-mudahan sing manfaat sadayana, sing sarehat sadayana teras, sing dipanjangkeun umur karena jang ibadah gitu kan nya. Kabehanana entong nepikeun ka diecageun kangge ibadah. Ya Allah, ya Rabbi. Anjeun anu tiasa nangtukeun anjeun erek di surga, erek di neraka. Lain batur, lain indung anjeun, lain bapa anjeun. Kabehanana bakal keluarana maut. Lain kitri, Di warungan, lapi kitri, lungan jajan, lain kiai, lain ajengan, tapi santri, anu keur diajar. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.